Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabarna sadayana? Ya, mugia sadayana aya dinu lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dinten ieu urang bakalan diajar ngeunaan bahasa Sunda nyaeta anggota tubuh atau panca indra. Nah, panca indra. Naon ai panca indra? Ya, leres. Panca indra nyaeta bagian tina awak urang. Digunakeun pikeun mikanyaho atau mengenal sabundereun urang. Panca indra terdiri tinu lima nyaeta aya mata atau soca, dua telinga atau cepil, tilu hidung atau pangembung, opat kulit atau kulit, nomor lima lidah atau ilat. Nah, dinten ayeuna urang ngabahas sadayana lima panca indra. Nu kahiji nyaeta aya soca. Naonnya kagunaan soca? Yah, pinter. Soca nyaeta kanggo ningalian lingkungan sabundereun. Sadayana, contohna waktos urang maca buku. Aya sabaraha mata urang? Ya, leres. Mata aya dua. Sarang ayeuna nu kadua. Telinga atau cepil? Cepil fungsina nyaeta kangge ngadangukeun sora anu aya di sabundereun urang. Contohna nyaeta waktos urang ngadangukeun musik. Urang ngadangukeun musik nganggo cepil. Cepilnya eta termasuk kanu indra pendengaran. Selajengna aya hidung atau pangambung. Pangambung fungsina pikeun ngambe bau atau aroma. Nah, aya nu terang teu? Naon contona anu bisa diterapkeun nganggo pangambung? Ya, pinter. Contohna nyaeta waktos urang ngambe bau kembang. Salajengna eta aya lidah atau ilat. Fungsi ilat nyaeta pikeun ngarasa pituangan atau makanan. Nah, contohna nyaeta waktos urang sadayana tuang atau makan. Urang ngaraoskeun pituangan nganggo ilat anu aya dina jero baham urang. Nu terakhir nyaeta aya kulit. Kulit fungsina pikeun narima rangsangan, suhu, kanyeri, tekstur jeung sajabana. Contona naon nya? Ya, contona waktos urang nyepeng boneka, rasana halus dina kulit. Urang nyepeng boneka nganggo kulit anu aya dinu panangan urang. Nah, ayeuna anjeun tos apal ngeunaan panca indra. Ayeuna urang nyanyinya ngeunaan panca indra. Kedah nyanyi tapi sadayana nya. Dua soca abi pangambung abi hiji, dua panangan abi nu dipake nyerat. Dua cepil abi nu kiri jeung kanan. Hiji ilat abdi ngucapkeun nu sae. Dua soca abdi pangambung abdi hiji, dua panangan abdi nu dipake nyerat. Dua cepil abdi nu kiri jeung kanan. Hiji ilat abdi ngucapkeun nu sae. Yeay. Tugas kanggo dinten ieu nyaeta jieun video pendek siswa nunjukkeun 5 panca indra. Eusina sebatkeun sarang naon lemesna. Sebatkeun oge kagunaanna kangge naon? Tong hilap ngangge bahasa Sunda nya. Nah, sakitu wae pembelajaran dinten ieu, tong hilap kerjakeun tugasna nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.